munya tadi aya nu nelpon ieu mah bina lah urang ge satu saat mah bisa menghindar bakal kakeunaan ku masalah seperti naon dina teleponan nyebatkeun Pak Ustad abi anu artinya eta jalmi kena ku berbagai macam musibah. Satu saat orang bakal ngalaman, cuman bakal pastina warnana bakal beda gitu. Apa itu musibah? Setiap perkara untuk mata ngeunahkan hati gitu. Walaupun sepele, leungit pulpen, leungit duit gope, bahkan kemah bakal ranapan siapapun musibah nu dahsyat gitu. Dan warnana pasti beda. Nah, pertanyaannya adalah kumaha cara menyikapinya gitu. Nah, maka ciri orang besar adalah ketika menang masalah, ketika menang musibah, maka itu hanyalah sebagai batu loncatan bikin naik derajat. Masalah kumaha? Jadi mindset pemikiran orang ulah ngerasa berontak. Jadi orang menang musibah, menang kakeuheul, ternyata diterima ku hate nu berontak. Diterima ku hate anu dangkal, maka cenderung orang bakal berkepanjangan. Galauna bahkan bisa-bisa gitu dalam tanda kutip orang ngerasa terido kenapa pasien Allah bisa kupur gitu mah. Nah maka cayana kene sing diajar lamun ngaranapan sesuatu nu teu ngeunahkan hate belajarlah orang menjadi orang besar. Cuma belajar orang besar itu ketika menyikapi sesuatu selalu nu diambil itu hikmahna tara nyalahkeun berbagai macam pihak an pastina makhluknya udah ditundukkan ku Allah kudu nyeun coba ka urang gitu. Contoh lah hal kecil urang mah di pergaulan saya pasti aya satu saat orang teu ngeunah ku babaturan, aya satu saat orang teu enak ku lingkungan. Tah maka orang sebagai orang besar gitu. Ulah sok reaktif nyase saja gitu. Ulah ayeuna diterima ku badeungheuh. Nah itu ciri orang kecil gitu. Orang besar mah ketika menang nyeri, menang peurih nya menang musibah lain maksudnya jadi moyo dong jadi kumaha jadi ngeblesur gitu amah terjadi nama jadi penyemangat gitu. Itu ciri-ciri orang menjadi orang besar. Ciri orang lebay adalah ketika menang masalah, ketika menang musibah lebay cirina teh update status beja kebatur naon eta itu ciri orang kecil. Jadi orang besar mah cari solusi yakin itu pasti aya hikmahna gitu. Lamun orang rek mensa konsultasi ulah salah jelema. Kenapa? Karena lamun orang konsultasi ka salah jelema jadi riweuh masalah teh bakal ngagedean gitu. Ya contoh hikmah nu tadi. Oh laresnya Pak Ustad. Oh gini. Ya itulah hikmahna gitu. Ketika orang menyikapi sesuatu rineh saja, nyase saja. Maka aya kelakar Gus Dur geuning. Eta teh bener sebetulna mah lamun cek ilmu psikologi termasuk ilmu psikologi gitu aja kok repot. Kartos deh. Jadi bahasa eta siga simpel teh bener. Artinya ketika orang menyikapi sesuatu itu ulah overthinking menyikapinya gitu nyase saja. Itu pertama masalah hatinya boleh, masalah badan orang kada ikhtiar menghindar karena kegorengan, tapi hati mah nyase. Naon sababna? Sing yakin eueuh kajadian nu kosong tina hikmah. Eueuh kajadian. Kasus tadi itu. Seumur hidup gitu. Can pernah ngalaman nepi ka salah onangan. Tadi mah kealaman itu astagfirullahaladzim ya Allah ketika ulang iya akibat naon gitu. Oh ya ternyata ada hikmah. Jadi setelah itu untuk sugan golo apa kumaha ya nikmati saja lah walaupun beak duit bensin mobil supir gitu. Tapi selalu ada hikmah setelahnya. Oh gini jadi sekenal itu unik gitu. Yang penting orang siapkan mental seorang jelman besar. Orang besar itu menyikapi sesuatu lain kumaha tapi yakin eueuh kejadian nu dikesakeun Allah tanpa hikmah. Pasti aya hikmah gitu. Pasti aya hikmah gitu. Nah, pertanyaannya adalah cirina orang diberi hikmah ku Allah ketika aya musibah katika nyeri ternyata ngabuahkeun kasayan. Eta cirina mah gitu. Lamun orang menang ka nyeri, menang musibah ternyata jadi lesot karena kehalusan. Nah, itu hakikatna musibah. Itu hakikatna adab. Contoh, orang pernah boga kakeuheul ternyata jadi subuh kaberangan. Orang pernah boga masalah ternyata jadi teu salat, teu ngaji. Eta hakikatna adab. Jadi lain musibahna lain gitu. Efekna nu jadi negatif itu nu jadi masalah. Tapi sanajan orang upama di turunan penyakit kan musibahnya. Di turunan kurang duit
ternyata jadi lebih eling ke Allah gitu. Tahajudnya jadi nambah, sholat duha jadi nambah, waqiahna jadi nambah, wiridna jadi nambah, sedekahnya nambah. Nah itu hakikat rahmat sebetulnya. Maka nu jadi pertanyaan orang itu, siapkah orang menjadi orang besar gitu? Siapkah orang punya mental tangguh? Kudu siap gitu. Karena emang ciri khas santri itu gitu. Ciri khas santri itu age ngalaman lah, ngalaman kok keterengan beas, sangu datang katungku, ternyata aya liwat urut batu, santri kalaman lah, sebab kalaman. Serba dengan sang ukur aya menyakung kujung uya cuma digoreng, kalaman lah santri gue gitu. Kalaman, beakeun bakal ngijeng babaturan, kalaman gitu. Nu namanya santri pasti kalaman. Itu ada sebuah proses nu didikan di Allah itu namanya gitu. Menyebabkan orang supados jadi pribadi nu tangguh. Satu saat orang bakal ngalaman ketika rumah tangga ujang-ujang budak mau cengeng kan teh. Kan emang geus biasa. Walaupun orang lain ahli miskin geus biasa dididik ku Allah melalui pesantren serba sederhana. Jadi uhti dituna gitu. Orang berjiwa anu lebay-lebay lah gitu. Kumaha bari jeung ku aya mah kan zaman fitnah ya nama. Contoh, orang bebeja ka peurih di medsos sakolong langit apa teh. Kan hukumna teh teu meunang urang teh. Nyebarkeun aib sorangan teh kuduna ditutupan gitu. Mun dadek sok curhat ulah ka salah jelema. Mun salah jelema jadi riweuh kan teh gitu. Nya bade nu tadi gitu. Satos mah dialog anjeunna hampuran bosan mau nabi teh kedua sok sudah emang pasti ngomongna bakal lila gitu agar santos wiridan. Anjeunna nya tos aya bolongan oh jadi terbuka gitu. Ya itulah rahasia ilmu gitu.